Mane dak mane urang mante urang mante. Siapa mane? Urang mante sok si anjing gluting aing oh anjing aing mante aing sok dia anjing dieu oh oh anjing. Aing teh salah sok kadek ta urang kadek sok meh ka surga urang aing teh salah bijakeun ka alus aing oh. Jakeun sok aing ka alus teh sok. Ning ulah aing ulah aing aing mah ulah aing sok. Wah, kontennya Abah Jelun aduh. Merang kali bungsu mah ada kieu tah astagfirullahaladzim. Ati mo bari tu maros. Tiba-tiba jadi. Kulan Mei, kulan aya naon teh Mei? Bade open table di mana ya? Ku abi di bekelan asanud bade di bekelan ya ku abi. Astag sanes kitu neng dangu kana lah. Ya abi abi sok nyari sarang Timo nya Timo adalah salah satu kamari teh Timo salah nyari sanes open table tapi bade buka mebel. Buka mebel abi teh leres nama di Sidoarjo nya. Bade, apa teh meme kita terangnya lira kita masuk ngebahas bisnisnya bisnis teh open table maklum ker. Pekat Timo gede aneh. Meng, kamu kemarin pan gugah bobo posisinya pasti ngalindur mengenanya. Pasti ngalindur soalnya di tempat dugem oke ganeng sebelah. Nya ngalindur abis teh jantan anu terngiang yang nate 3 juta. Harga sakorsi, harga sakorsi narik di jualan 1 juta, 3 juta, 2 juta, 3 juta jantan. Daina pan mebel teh berlain lomari hungkul pan aya anu kursi lomari kitu nya kitchen lo geus. Nah, merekna naon teh 3 juta teh eta kitu Hennessy atau naon? Merek Thailand, merek Thailand teh kire. Hennessy anjing juga Hennessy yeuh naon juga Hennessy. Merek urang mo nya merek nama mo nya. Merekna teh Nudmo. Ta eta Nudmo. Ya, pasti nanti entos terus ditentukan yang sanur ge pas Bang Sultinnya teh. Oh, ya bisa. Oh, mereknya oh. Aya nu 2 juta oh, iya mereknya tequila. Ya, tequila ubah. Ah, itu apa, Bu? Urang udah polos pisan, Bung. Teu apal tequila nu kitu urang apalna teh. Ieu Nudmo. Tapi eta sanes ngadanguna eta nu bieu nu dicariaskeun. Mau bingung nih. Eta anu kangge ngarencangan di open table na. Mo kamari teh nepi ka mana karek ge ieu nya bab awam mo tadinya kamari teh. Tadi sok urang ieu da begitu eureun bab dawamkeun cik urang ge bisa aya salah pahaman. Jadi mah orang-orang teh bisa pandang ka urang teh positif vibes bung mun kieu salah kan sok. Benten urang sadaya emang. Nah, emang kedah seueur kana solawatan sareng seueur maca istighfar beraknya eta. Laras kitu pun guru. Alhamdulillah. Astagfirullah. Kenaon atimu ngeper atimu? Ya atuh deh aya kene teh dieu ieu dihanap saruana. Astagfirullah. Aduh hilap kita abdi tadi mana nya? Eta ada tos di cirian ku buluh ayam pung kamari teh pung. Oh iya nya. Mun gerap. Banyak. Jadi teh meme teh jiga nama nya kamari teh cuman PK jeung sanu. Meme aman. Beres mah. Pokoknya mah kalau misalkan mereka di Jakarta kalau misalkan mereka di Jakarta mah kuping aku pasti terdengar dan nanti aku kontak teh meme atau we. Atau we. Suruh di dia ya gitu aman di table mana gitu kan atau eh gitu, gampang teh meh gampang astagfirullah kulan teh meh pede anu 2 juta 3 juta pung nu sabar pung kursi terik di jualan pung ayo buka harga ti 2 juta setengah sih buka harga mah buka harga cuman kamari diskon matak disebatkan 2 juta ki iya 2 juta teh gitu tapi eta mah terlangkung gitu jadi ayo seueur gitu ya ta model iya paranti ngaos ta mebel iya nya misalkan 4 juta eta bentuk eta iya soalnya nya lumayan lah gitu. Ini kali tilu Tom. Lima euy, kali lima ge. Tom, kali tilu jangan kali lima Tom. Perjanji moal atimu. Kulan teh meh. Perjanjinya nuju ngapakeun perjanji ge abdi tadi ulin leuwih. Asa leunak ajeug atimu ajeug. Apa? Abi ajeug atuh yeuh. Saya berjanji. Arek Thailand mau katanya.
Ayo, saya ayo. Berjanji. Pung berjanji, Pung apa sih? Apa tadi Pung? Enggak, tapi makan saya lebih. Saya berjanji. Lama. Bapak du, abis ngis bapak duen Pung. Abis sok temen bapak du. Ikuti Abi. Saya berjanji. Berjanji lain. Berjanji. Saya berjanji. Ikuti. Sok. Saya berjanji. Saya berjanji. Tidak akan. Nanti teh tekadangu jadi ani. Tidak akan. Sinyal teh. Sinyal teh meh. Rugrak teh meh. Berak tiping rugrak. Ah, ngalek teh meh. Tak kira teh meh. Ngalek teh. Neng apa ngalek teh yuk? Neng. Tak kira ya yuk ah. Beda dugem sariang. Saya sama saya. Alhamdulillah ayah teh memang tadi teh memang. Sok saya berjanji. Saya jadi. Nelera satu. Sanut jadi dia baru typing ini kia cina. Putuskan memang cina. Pung mending berjanji kok belum. Bismillahirrahmanirrahim. وبعد فأقوله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمن تهمي أمن طب kalian lanjutin ya aman kok sadut pemula ke bawah sakaba-kaba tenang dia قبره الكريم biar pilih Ayang, bade gitu deh, bade sealit. Oh, bade milarian anu 3 juta. 1 juta. Teme atuh dah. Abi teh kan abi mah kieu teme mah abi nya nu cariosna sok mun sanun besok ngobohong kan abi mah. Abi mah make kopea hok. Bade abi asanun bade. Sanun mah eta mah kopea nu si emang. Hok abi kan abi teh nuju calik. Lihat mata saya, lihat mata aku sayang, lihat mata aku. Ya cilehan tak. Tuh, mama ya cilehan, pung mana mau pibohongin. Abi mau kita, abi tuh nunjuk buaya, cari. Buaya lah dusta. Abi mau nunjuk cari dia. Janji mau. Di onang ku sanut teh, mau sana orang PK jeng iya ta. Abi itu nama sanut, nongonang tejang orang luar negeri. Abi mesti bisa bahasa Inggris. Sanut juga cuy. Anto, abi mau bisa, abi mau. Kan mana nih ngomong what is your name? Orang mah ngomong ke kiyo abi juri. Manis anjing tuh ngomong 3 juta. No cik abi tengke di Jepang tong hayang nukio. Hayang. Ulah pung cik abi temah. Ah bohong cik mah teme itu bohong. Siapa di lelewi itu? Tuh gitu cik mah mas. Iya tahu. Iya mah ayo mah tau ngomong gitu sih ya. Disus si pamika Jepang ku abi disusulan. Ente teme ini masih timung ayang. Nya ada abi oge da nonton abi oge nguping. Tuh. Pung iya mah pung nguping ta pung. Abi mante cuma di
Kalau ngomong kieu teh me cenah ge punggama cenah urang-urang deuk neangan awewe nu sajuta satengah we nu model dispenser ge bae cenah ge naon nu penting mah aya we cenah. Itu sih ya, tah. Urang jengjrengkeun tilu ah kemah. Udah kita. Abi mah teu bisa ngomong lagi. Teu teh me abi mah teu. Untuk kadang teks anu terus kieu. Mau urang neangan di diskon mo di mana eta di Sidoarjo. Ek mukat meja mah abi teh muka mo 3 juta ti urang. Kitu teh me, ta 3 juta teh muka meja si sanud malin menyen table lain. Bohong tadi teh. Bohong, eta bohong, bohong. Abi teh tengar tos ieu muka meja mangsana naon sih tita tadi? Lain si yo cenah ngomong. Open table teh muka meja gitu. Open table teh buka meja, lain open table lain. Maksudnya teh muka meja teh naon janten meja khusus. Ngaboking, ngaboking, sanu teh ngaboking kang sanu khusus jeung awewe ngaboking kumanana. Emang sih ya tadi ngajakan astagfirullah, ngajakan ngajakan ngaboking teh meja. Ah, ilah, ya Allah, Allah maksudnya. Abi ditelepon sia Bapak Asanud. Astagfirullah, henteu nih abi mah tarap. Iya, Asanud baong. Henteu. Astagfirullah. Wah Haji Jidan ye Asanud baong. Teh Anis ye Asanud baong. Aduh, astaga. Abah Jilun ye Atimo baong. Dilaporkeun ka KP anjing astaga. Oh. Saya teh kitu teh, saya teh. Astaga. Pasti bae dugem mah ayeuna kene ku abi dibekelan sok Asanud. Bung cokot, bung cokot, goblok. Atimu, iya pak karena atimu. Eh, dan dibekalan. Dibekalan teh sanes na mikir, malah alhamdulillah atimu. Amaril jahil. Astagfirullahaladzim. Maha berita. Nah, ada tangan wis, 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 doa doa tentang Abi mah yang seri kita tadi teh ninggal aku lampas tapi wah hari ya Allah cibung lah minta Abi gelar di kolingan Abi teme itu aduh pantesan Asanud teh miwarang Abi bobo wae pantesan miwarang Abi bobo langkung enggal wae teh. Astagfirullahaladzim. Sarang apa kue, pami abi begadang teh pantesan. Oke ya, mang sana teh supaya dosa abi nonton. Hmm? Itu neng ke kayak untuk itu neng tahu kenapa? Siti mau itu ucapan Siti mau yang sudah dia ucapin itu ada semua itu kita. Kamu kan tahu itu lebih kejam daripada. Oh itu. Tuh. Pung orang nu kumaha ka awewe nu kamarina, onang teh nyaritanana, onang rasaan mah urang teh bener. Emang urang serba salah sih mo sama ieu. Aing geus kumaha deui, aing geus kieu terjadi. Mun aing ngarasa berat sebagai laki. Loba dipitnah ku batun, loba dijelek-jelekin ku batun, loba dicaci maki ku batun, tapi orang kudu kuat bo. Tapi kan kagian aku setiru aku. Air mata buaya. Astagfirullah. Air mata buaya tah kieu dusta. Astagfirullah. Air mata buaya tah kieu. Astagfirullah, Janji mal kita dari janji. Iya. Iya sanes nanaon.
Pami mata kita terlalu sering melihat yang tidak baik atau yang mengundang syahwat. Itu teh bisa menyebabkan yang tidak baik. Si lemah syahwat ya teh memenya. Bili ngajantarkan anu teh sae. Karena mata sudah dibiasakan melihat yang tidak baik. Kurang ngepung ulah. Oh, ulah sate. Oke, ka riset di otak. Jadi otak teh naon? Di otak teh anu di emut teh anu teu sararae. Itu nengkeun ceuk teh di mo tawane pamawana. Mari kemari ka mana? Cukup nanti mari ngaji tong momo awewe. Mane pamawana da iman teh. Di mana niatna jihad-jihad niungan awewe ngebajuan awewe jihad. Bagi di pelong heula. Iya atuh, aing mah. Naman teu urang mah urang makan urang mah teu bisa ngaji nah ngiru ka mana urang mah. Mane pamawana aing mah aing bener-bener aing. Urang mah urang mah diajak ku mana ngaji ge urang masalah tara ngaji. Iya mane. Aing. Ayo dugu yeung kan cicing urang kana. Urang mah ngaruk ngaruk karecik ka mari ka urang ku mana disampeur hayu sanu ngaji teh. Pamawana ka kitu kan sia mah. Jurang kitu ka urang mah mah anger. Ayo ayo masalah kieu Pak pacarekan-carekan patuduh-tuduh. Urang mah bekal ku mana ku duaan nih kalau aing gedean kieu aing hayo terus kencarekan titik olot ku aing 500 kali mana anger. Cuma anjing, kyu aing carekan di minum mana? Ayo we aing yang aing mah pangmangor, rawe di lembur teh. Bae aing salah mah geus. Sama ini pangmangor nang problem. Cuma ini mah oh, sawah mang oni ya ayo di gale ya, anjing buka geureun galang. Oh, geus sama ini. Abi mah ngasieunkeun sieuna teh otakna teh terlalu sering mah kete kacangkemna anu kalotor. Tuh cek urang ge ulah cek mamang ge ulah ulah. Mane da mane urang mantu urang mantu. Siapa mane? Urang mantu sok si anjing gluting aing ho anjing aing mantu aing ka mangga dia anjing bieu oh oh aing. Aing teh salah sok kadek ta urang kadek sok meka surga urang aing teh salah bijakeun ka alop aing ho. Jakeun sok aing ka alos teh sok. Ning ulah aing ulah aing aing ulah aing sok aing sok. Cia anu tina ta. Aing mah teu kitu teu. Bunga, cia kitu nih. Angke cicing. Soknya nak bedog gua nana, hanya nak bedog gua nana. Aku mau masalah kan, mana yang mau mitina? Ya nak bedog gua nana. Sok, ya nak bedog gua nana. Masak bedog ke dia. Wah, anjing aing yang sengenehan tadi kemana? Anjing, wani, ini, nyenak bedog dua nana sok badai dicandakin peso dua nana ah si Yirun si Yirun ah heh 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 minta maaf malah sanud minta maaf lah sanud awan gua kuntennya abah jilun aduh merangkali aduh bungsu mah ada kieu tah astagfirullahaladzim astagfirullah eling mah istighfar mah tapi kenapa punten kenapa punten asanun diem asanun nyum kenapa punten aing enggak heh sok nyungkel ngapunten ke dipang mesi akan lucu panggung lah situ emang lah tuh situ yang mimpi ngamung astagfirullah sok nyungkel ngapunten ke dipang mesi akan lucu cupang dua oh yuk maaf yuk gua timo minta maaf mati mo mo mati mo yo, tuh maaf yo. Terus itu namanya gimana? Ya, aku udah nyari usna kasar tadi awon. Minta maaf. Yo, terus itu namanya. Atimo, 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 minta maaf lah atimo kiri pangmeser kentamia. Dua. Ya, sok dua, sok. Minta maaf.
Tak, teman tu. Tergeng gitu atu. Tergeng gitu atu. Astagfirullahaladzim. Tama aku lah atu nolores. Tuh. Nah, gitu awon. Abi mata salah tapi mau dibawa. Ayo mau dibawa sih ya, orang. Wanungan. Ini kain kebawa, sudah. Ayo, ayo. Ayo, ayo carikan yang mentuk ke cokolat. Ayo, yang budak pager sih, awe budak banget. Itu diurus ya. Yang budak banget. Si numang jana ge popo kaca ku sia. Janye lang layangin si itu ku sia di pojet kana tinggal nya. Pakeun ka aing angger si mah. Ye. Ye di temen di ka aing ini lang layangin si itu pas bener. Ye di temen nu nyabot. Eh temen nyabot. Itu ayo. Dewo. Aing sia mah nying kolot teh ciri ke kitu anu koplo. Ya tuh jadi ciri ku mah. Aing teu nying. Itu temen moal deh, moal. Janji abis mama, moal. Janji moal abis mama, tos ah, tos ah. Janji abis mah janji. Janji, iya. Kok, mau neta, kok mama telepon Allah kok. Bijakin ke Allah, abis moal, moal. Iya, moal. Tos, tos. Iya, maaf. Moal, abis moal deh, moal deh, abis janji. Moal, iya, moal. Cok, telepon, cok. Tok, ke polisi ge bae, abi mah ke polisi keun ge bae teu ngaku. Janji. Janji. Janjinya. Pami kitu deui. Hilap. Iya. Teke. Hilap. Ya. Janji. Janji. Ya, janji. Awas ya pami kitu deui. Kieu pandangan aja. Asalu dan Atimo berjanji tidak akan seperti itu lagi. Janji? Tapi jajan naikin. Nyesok ditaikin 2000. Berapa yang mobil remote? Ya abi ge, jeng es. Nya tuh mau apa? Nya tuh mau apa? Main tuh mang 2000 doang, 2000 doang. Berapa? Nges main 2000 mau apa? Tuh mau. 2000 nges. Ngetat mau apa? Janji mah. Janji. Janjinya? Janji. 2000 tapi, 2000 tapi. Ya, jadi kamu mesti es krim. Abis 2000 lagi, 2000 anjing. Mata sama ikan, 2000 lagi. Mau, ahang 2000. Ya, anjing. Bisa sulit. Mesertin pedal kaki. Mau. Ada maik, 2000 mamu. Dini, aing ugi. Ayo emang nih yang diberi di dante aing mah ayo 2000 tuh ke SD yang gue kesekin kalau aing mah terkasaan aing mah sekolah agama aing 2000 ini aing 2000 ayo 2000 coba gila anjing tuh naik mana yang naik terus bro budak sayang sih budak kesayangan terus mana bisa ngaji sama aing bodoh siapa mana udah kapitan anjing beda mau budak kecil mau mangi siapa tuh gak berusaha gitu aja guys. Siapa budak kapitan siapa budak menang runtah anak pedang aja nak sok dua ewang sok Cerak bedau, sok jum. Cerak bedau. Cuma dikain. As. Tau. Emak, iya udah disiksa emak abi, weh. Udah disiksa emak. Kok ada anjing? Iya. Oh, gak ada tua emak abi, weh. Siksa emak abi. Capek, astagfirullah. Astagfirullah. Wah, ini kawani. Mau ingin main, siapa yang hantu tadi ke ini mana? Biar ingin menghargai. Oh, ini mana? Siapa? Astagfirullahaladzim ya Allah, capek. Satu ah mak, ya mama, ma abi atas sana lah ya ma, ya abi janji. Janji mau deh mau. Janjinya? Janjinya.
Awas weh. Enggak mau, ya maaf mau, Abi maafnya mau maaf mau. Bikin maafnya lebih lelupasan. Ya. Maaf. Kunci di Allah. Cuk. Ah, kunci di Allah.